Bi meuli teh gelas hiji bi duh. Haus aing leumpang. Kira aku teh gelas lah. Eh, aing teh tadi hayu we pamanggih jeung sia aing. Lah gandeng sia teh cukur lah. Bi pesen ciu kita bi lah. Kira aku teh gelas. Kumaha aing we duit aing. Lah nya ciu urang teh. Jadi pesen naon ieu sing? Nya eta urang meuli teh gelas. Moal ciu. Haram. Oh, padahal mah Lah urang lain barang sia mah ngomong we sieun Gandeng. lieur. Aing ge inget baheula maneh teh nginum sagelas langsung utak uger. Ye, inget teu maneh. Basa harita teh maneh geus nginum, maneh teh langsung nagog we gigireun solokan. Rek naon tah? Rek utah lain. Mangga Eh, ieu. seorang June tes nginum ciu utah Lah, sorry sia teh nya. utah lah tong ngeles. Perlu pembuktian. Lah, geus tong sok-sokan nginum lah kita utah deui. Eh, utah-utah banget mana cik sok saksina nu harita nempo urang utah geus nginum. Urang. Eh, urang nempo ya basa si Junet utah. Eta maneh Junet pada harita jeung urang inumna. Tuh kan, Inget kana lah si Junet tas nginum kebongkar kumaha sia. nagogna solokan Si Junet mah kita tadi ge sok pura-pura poho wae geura, pura-pura lupa sigala guna mahen teh Yo. padahal mah cek aing mah tinggal ngaku wae, ngaku. Nah, urang emang sih teu nempo pas si Junet utahna mah ngan urang pas kana solokan nemponya. Tuh Aya kan. tadi cenah nempo, ayeuna teu nempo kumaha sih kadempo bohongna Tapi sia bener malah. keur eta teh esang. Nah, aing mah boga babaturan teh karoblok pokona mah pas urang nempo ka solokan nya eta solokan kuat kebala anjir ku sangu hungkul eta mah. Lain ku masalah aya sangu-sanguna sia nempo teh pas aing utah pakarolonan nempo sagelas kuat ka utah kitu mah mau tahan anjir. Urang mah kita tadi ya geus beak sabotol masih jag-jag keneh we. Urang mah tadi nyebrang ge bari peureum aman we. Ya biasian deui bisa botol yang dipikapinun pika modal sugan lah. Anjing, terbaik maneh gue geus nginum sabaraha botol Terbaik terbaik keneh. anjing ngomong lalelol. Eh tapi da aing mah kieu mah teu utah teh jiga maneh. Geus ayeuna mah arurang nu buktikan mabok sabubukna nu utah duruk. Hayu Paling lah kokot sok, siapa takut aing mah teu sieun. Nah, ieu ngaranna tuak Afrika ya, terbaik Tuak anjing Afrika mah nah apal lah eta mah si jiga maneh. marimas nang ka Walanda anjing. Eh cobaan heula geura ku sia ayeuna emang efekna can karasa. Cobaan ke semenit Naon deui. ieu teh? Eta efek. Gratis teu? Eh nya pasti gratis atuh lah. Gratis gratis we Eh, sia bi segala pesen teh. bi lah Sok bi. atuh. Eta sabaraha liter deui bi beakeun we kungkurahan bi lah kagok edan dibeli ku aing diborong lah. Sabarahan sih. Asli? Eh mah nya ciu hungkul gung kagok Hayu moal buru karasa. nginum lah, hayu urang teh nginum. Meuli nu merekna icelan Geus icelan hayu teh atuh geuning nginum. apa? Gawat buru inum. Ngaruahkeun ieu. Hayu. Eh gawat bi. Ayu. Semet ayeuna ngaran aing ganti jadi Ujang Leguk. Inumna awas. Halus. Asa bintang sogo Mantap. ieu Heui mah. lah. Eh komo ye mun mabokna sabari ngahakan kuaci nya sabari ngudut terus sabari ngadengekeun lagu The Passport anjing yakin eta mah Eh nikmat moal moal aya aya udud ubar. ieu mah mabok only pokona mah lah. Sambung terus bi tong ngeureum. Nah, dah lah, Terus, sababaraha terus, gelas terus, ge aing terus, masih lah, kuat teh. nginum teh aing mah masih nginum ciu sapinuh tangki mobil Pertamina ge moal Paling teu mabok. karasana naon ieu Eueuh teh? tanda-tanda lieur ah. Ka aing ye. Ah, Pertahankan baru dah. tambahan nih tambahan. Ieu ciu atau naon sih? Ah, Oh, oke tambahnya. Gak ada nendang-nendangnya. Karuatan asli aing mah wani diriungkeun ieu mah. Teu kadempo we hilal-hilal piliereun teh anjing eueuh tanda saeutik-eutik acan ieu mah naon ah. Alah mang. Eh na beak matak oplos Teu karasa. geura meh awet. Ye bi geura Kuat, bi, kuat, cobaan open PO ciu geura Eh, aing iya, pasti atuh lah. pesen paling loba eh. Nikmat ternyata nya Mantap. ketagihan jadah teh lah. Naon euy? Anjir iya ada belahan tapi bukan belahan jiwa ya teh. Eh cabul. Kabetanya. Lah, Alah sia lieur modus. lieureun ka dulu. Asa hareuras kieu anjing. Lah heuh sia. Gandeng sia gong. Lah, heueuh. Asa teu boga hulu aing Cik Coba, biasa coba jawab tata rucingan ti urang. Lauk-lauk naon nu bisa nyanyi tah? Jawab. Be, tanda Oh, boleh. Siap mang, siap. Jawab lauk naon nu bisa nyanyi. Lauk nu bisa nyanyi mah nyaeta jambal Iya. mirda baru kanan teh apa. Salah euy belegug sia. Eh bener Lauk eta mah teh nya sama bisa nyanyi salah atuh we. neduh. Naon tata rucingan eueuh jawabanna we. Caprak sia. Jen geluet leh. Aja gelut ya cik kene lain. Ayo anjing. Halo eh naon telepon ya? Eh eta mah sendal. Gandeng sia. Lain Halo, HP. Eh naon maneh? Aduh. Eh. Nah si Ajol nanya nomor sempak ka urang pan maneh Minum nu rek deui make. mi beuki gelo sia. Nya kieu mah tah eh, bagong. Mun meuli sempak cobaan heula Oh, teh. sempak naon sempak jablay lain. Halo Eb. Eh, eta make operator naon net? Sueb. Ya anjing di pareman anjing. Aduh aing ieu jol hayang gubiak aing nahanya ieu teh euy. Gubiak di mana? Eh, hayang ngusap Ah, aing. mun uang ka ditu tuh erek. Eh. Uang nempo konser anjing lah. Konser Amanar. Yo aing kemari ngamen net. Di mana? Loba jelema sora butut ge teu diboli anjir aneh aing. Eh, sia mah meureun ngamena di TPU, loba jelema ge da malodar di dinya mah caricing. Ngamen di Masjid Agung kemari keur sarolat aing ngamen. Nah, aing balik hayang modol. Pas atahiyat, atahiyat, assalamualaikum, assalamualaikum aing ka Aduh, aduh, aduh. Nah, siap bukan. Eh, balair heula. Wah, lieur. Eh, aing mah teu lieur, teu lieur. Jain Lah ganti heula udah. Dopik panon aing ieu bisa beureum beunta we. Sok kuat anjing padahal mabok segelas ge teh. Beung nepi ka hulu anjing ngareras kieu. Bukan deui panas teh, uang banjur ya lah. Lieur ieu tapi era ngomong baralik sia lah baralik ngalolor sia. Lah anjing puas oh lah. Ah, hayu ngojay. Ngerakeun geus lieureun. Gandeng sia monyet lah. Komo si Junet teh oh.